Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalam ala asrofil anbiya wal mursalin ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa tabi'in amal badu. Alhamdulillah patepang deui sareng abdi sareng ieu sa Arab di Orci TV channel. Ayeuna aya acara konangan silaturahmi sareng Odeng TV. Jadi bade ngadamel konten berbaris tentang film pendek, tapi ciri khas Orci mere pantun biasa orang serang ku pantun sapertos Mang Oding sareng Mang Oding duet tea kolab tea mere pantun ka Mang Oding yah capcus. Nah jadi kieu Kang Jal Bados badan naros gitu nya asal mulana Odeng dibentuk teh kumaha caritana? Asal nama Odeng teh lain film kieu nya horor gitu mulai resep dengan demit lah. Tah kita teh ngabentuk tiluan urang si Bet si Jarot sama meureun kumaha Bet. Oh jadi kieu asalnya memang tiluan asal nama cuman si Jarot sibuk lagi sibuk kedua mulai dagang ongko urusan rumah tangga ongko jadi Jarot meureun istirahat nya urang we meureun duaan ambil alih channel terus di sana mah ngambil barudak lah ieu meureun barudak nu di sana di Odeng jadi mah Ngejalankan horor ya. horor sih cuman Tah di poe teh poe harita teh ide gitu horor teh nya kumaha gitu yo urang teh kasih bet kumaha mun nyeun film pendek tapi aya keneh eta ge si Radi dengan teu kuas-kuas horor gitu. Iya nih samurana teh anjir lumayan itu viewerna teh wah ieu kudu ditungguikeun gitu. Jadi kelas kamari deui bulan horor naon? Kalau mah kulir ieu mah teu Oh jadi asalna mah serius asli serius gitu. ada tadina hayang lupaan gitu. Oh jadi anu pertama ngebangun channelna anu hiji mah karena sibuk sa Kang Radi benernya sibuk karena pada malam dan keluarga tek-tek banget jadi daya ide deui ngan Nah, jadi di kanu pilpenkeun gitu. kita pilpen ya gabung anai weh anai alus itu alus dari sana alhamdulillah lah gitu tapi ngomong-ngomong aneh di mana ini si aneh Apa iya kamera? iya bray kamera bray Tuh jadi penontonnya kreatifna orang Sunda, pemuda-pemudanya pemuda-pemuda Sunda. Jadi ya Odeng bisa dicontohkan, diambil contoh anu sae. Jadi ciri khas orang Sunda kudu nama nyen kreatif. Film atau ngabahas informasi naon. Jadi aya nama pemuda anu di mana wae boh penonton bosa geus waktuna eureun lah ulah mararabok pokona mah. Ulah ribuhan komo gegeng sarana naon lah gitu. Mending diajak kreatif, berkarya mudah-mudahan atau Odeng TV oge bisa sukses. Amin. Channelna berkembang benernya. Orci TV oge sami. Amin. Tah pokona mah teu acan subscribe ka Odeng TV. Linkna ya di handap. Subscribe oge Orci nya oma. Subscribe pokona mah. eta kumaha ta Orci eta bisa pepantunan gitu anjir Oh. jadinya bisa aneh anjir Nah, kumaha Arab? Tah ieu Arab ya. Si Arab ya teh. Kumaha Arab ya? Kumaha? Hale. Leuwih Ya, hale. ya budak kene eta semangatnya Ya aku budak euy beraku ya budak leutik semangat maraneh henteu ya aku budak. Tuh jelaskeun. Jelaskeun kumaha. Jelaskeun naon? kumaha Orci? Sama Orci. Nginjem eta ya Balik. Tapi Sanggigir ada. Iya. Jadi kumaha carita asal mulana Orci TV. asal ngaos CTV yang nyaho urang mimiti mah Oh gitu. kita iya naon Itu duaan kita ujang ieu yang Kang Hadi gitu. jeung Kang Hadi heuh yan mimiti mah Apa heureui mana mah? pas eta aya barudak hayang ngiluan hijinya teh Barudak. barudak sawae budak teh sawae Sebutkan hiji. kumaha ngebentukna maksud teh sabaraha urang bentukna mimiti mah duaan terus
Terus tiluan si Abeng. Si Abeng. Dijinya si Bi Orok, si Beta jeung si Agung. Si Beta heula meureun. Oh, Si Beta, si Agung, si Orok. tiluan eta. orang si bayi ya. Tah. Baji. Oh, bola ya nya. Enak. Kembali. Jadi asal nama Orci teh singkatan gitu, singkatan dina ngaran lemur. Kan asal nama bahwa lamanya kayak awewe cenah. Neng orang mana? Orang The Paspor ya. The Paspor teh di mana? Eta di Pasir Pagor ya. Oh. Nah, itu asal nama kan. Ngan ocok awewe teh hari A orang mana? Orang Orci. Orci teh di mana? Orang Cilame. Nah. Nyeun nih barudak asal nama budak Orci, barudak lemur gitu kan barudak teh ngeus pakum, ngeus untuk nongkrong bring ka ditu bring ka dieu. Nya meureun di dieu teh papantunan asal nama duaan. Diuploadkeun ka nu YouTube, aya nu ngasubscribe. Nya meureun diteraskeun we tepi ka ayeuna gitu. Dugikeun ka tiasa silaturahmi ngadongkapan base campna ieu Odeng TV. Tapi raosan ya di pemandangan kieu jarang-jarang lah biasana kan batur nya base camp teh di rumah gitu. Di gedung. Gedung sate. Baru satena bea. Banyak satana we ya. Aya mah di sawah gitu. Aya di sawah pemaleutna. Kumaha gitu nya. Jadi syuting teh kayak masih liga beruskeun gitu baraya kakek ke aya film ya nya. Film nuju direncanakeun antara kolab Orci TV jeung Odeng TV. Jadi kolabna film pokona euy kocak euy cangor bukan mah. Dukung terus bukan nama Odeng TV, Orci TV bukan nama. Yang penting orang bisa kreatif menghibur bangsa negara Indonesia ku menata sadayana wabil khususnya ke orang Sudan di mana wae bukan nama. Subscribe bukan linknya di hana bukan ya gratis. Anu mah kuota. Ayeuna ieu orang tetebakan heula. Mencet naon anu haraream. Cek bujur. Mencet naon anu haraream. Mencet jerawat. Salah. Oh, salah. Cek bujur. Salah. Naon? Naon? Mencet visual. Salah. Mencet dia. Salah. Tahu? Halo. Tahu. Mencet naon anu hese. Mencet na subscribe na Odeng TV. Nya beunang. Patah subscribe itu mah gratis, bro. Subscribe gratis makanya Kuotana mahal. tak buat kuota mah nge-wifi di gedungnya. Yang penting bisa lalanya ngahibur gitu. Tapi orang ya aya minta pantun cing enak pantun. Sok pantun naon ya. Odeng. Odeng. Si Tatang erek balanya bonteng. Kateun mangerus. Pantang terus Odeng TV channel. Tah dihanap subscribe na oke. Bener Orcita, tinggal ciri khasna. Pantun nama. Bukan nama sakitu meureunnya urang baraya buktosna meureunnya ieu mah acara silaturahmi engke meureun film nama bakal aya bukan nama ayeuna hayang tekan tinggalin video nu bakal datang loncengna turunkeun diaktifkeun jadi mah katinggalin gitu ulah di subscribe we hungkul di lalajon tuh di like teh nanaonan aya gitu mah bukan mah subscribe like komen loncengna hurungkeun aktifkeun lamun manfaat video Odeng jeung Orci TV sharekeun ka Eser ke tetangga. eser Bung sakitu nu ku pribados sareng sadayana dieuikeun mugi aya manfaatna ka orang sadayana tutup panjelis subhanallah wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta ilahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo pantun. Pantun lah sana. Si Tatang mau kasih cici. Apa? Pantang terus. Orci TV.